Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu deui sareng pribados Kang Nacep ngalangkungan channel YouTube Nacep Tilu CS. Dina danget ayeuna pribados bade mangdongengkeun neraskeun hancagarapannya anu jejer cariosna nyaeta Perang Bubat karya Bapak Yosef Iskandar. Eta acan diteraskeun urang sami-sami ngahaturkeun rebu nuhun ka pangaresa. Layan urang sami-sami jajab doa ka mantena nu parontos mulih ka jati pulang ka asa. Mugia sing dipaparin rahmat pitulung ampunan kalayan ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ge ka para seueuh siwina sing dipaparin kebagjaan kanikmatan kasalametan. Oge atuh anu nuju ngalap rezekina sing diberlimpahkeun sing diberkahkeun, anu nuju nungtik pangartina sing digampilkeun dina prosesna. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Pon kitu deui urang sami-sami silih doakeun kepada urang jeung urang atuh anu nuju udur mugia sing enggal didamangkeun deui. Atuh nu dipaparin kasehatan mugia kasehatanana sing mantang manjang salalawasna janten kanikmatan keur urang-urang. Dina danget ayeuna merenahna episode 5 ieu teh nya urang teraskeun deui atuh supados teu nyangkolong kana waktos nanging satacan dikawita pribados saja nyuhunkeun deui bantosanana pikeun nge-like, komen sareng nge-share. Atuan nu teu acan subscribe pribados kalayan meninggali nyuhunkeun bantosanana pikeun di subscribe. Caga tuh urang geura-geura kawitan bae wilujeng ngadangukeun. Kacaturkeun dina wanci isukna kalawan pamulu nu ajeg banceg niskala wastu kancana ukur imut bazaramana indungna jeung lanceukna sakali sewang nyiuman munanana. Mangku bumi buni sora dipati usapan tak niskala wastu kancana nu keur gugupai ka kulawargana. Ngajurung laku pikeun miang jauh ka Majapahit. Tiburuan kadaton Surawisesa geus saged para pangagung jeung para pangiring nu rek marilu jajab pipanganteneun basa goong ngarenteng disada. Ditema ku kurulungna sora angklung buncis Balaria salura ditema ku surakna somah-somah nu ngadaragoan di sakuriling alun-alun Sang Hyang Mayadata mungguh eunder lira Gunung Ulu. Pur panji-panji agung nagri Sunda nu dicareka ku Bayangkara Balamati nu diluluguan ku rakean mantri usus kuda-kuda nu talegar. Nambahan gagahna pasukan Bayangkara Balamati payung agung ngiuhan gotongan jampana nu dilapis emas ditaretes inten mungguh hibara cahayana Prabu Maharaja Linggabuana Prameswari Dewi Laralingsing jeung Putri Citra Resmi gugupai kasakur somah-somah nu kaliwatan ku aleutan Lei Panderi mojang-mojang jeung para pangasuhna padati ditarik ku kuda papasangan ditema ku padati-padati nu ngamuat besek jati pasagi nu eusina teh nyaeta sabangsaning rupa-rupa boeh jeung bakal di jalan. Lei Panderi para pangagung tarumpak kuda mungguh garaga pakaiana dirangkep jubah-jubah bodas ting kelebet katebak angin tiis isuk-isuk.
Laju majuna cepet ngaler muru ka jauhna palabuhan Mertasinga di Cirebon. Yuk kasep urang ka jero ceuk Mangku Bumi Buni Sora Suradipati kanis kala wastu kancana. Wastu kancana ngajengjen kene handapun taraje kadaton nutup katungtung aleutan nupang pandeurina nu diteureuy ku pudunan. Hayu kasep Mangku Bumi Buni Sora Suradipati ngajak alona kadua kalina. Iskala wastu kancana neuteuk beungeut pamana Mangku Bumi Buni Sora Suradipati imut dibarengan ku teuteup pangemat. Sangkan alona mopohokeun nu geus arindit geus pati jauh anu dijuk-juk. Tunda lampah niskala wastu kancana di karaton. Caritakeun ieu iringan nu ngaletrek ka Majapahit geus pati jauh nu dijuk-juk anggang anu disora. Sabaraha puluh padesaan dipake panyimpangan pangreueuhan, sababaraha prabu-prabu daerah kaendongan. Kurang leuwih saparo bulan, rombongan Prabu Maharaja Linggabuana geus tunduk ka di palabuhan Mertasinga. Harita tinggal rupai somah-somah nu ngadaragoan ti kenca katuhun jajalanu. Tinggal lembrung rupa-rupa tatabeuhan patemalan jeung nu sarurak onggol-onggolan. Para hulayar badag sarua jala geus ngadangung di palabuhan. Harita harakean nakoda beraja hulu jurit sagala negeri Sunda. Manehna nangtung ngarendeng jeung rakean nakoda bule juru mudi nu sering mancanagara. Sedenggeun ditukangeunana para prajurit sagara nu diwangun ku sinatria-sinatria ti Mertasinga jeung Japura. Basa rombongan cundu anon poe geus tunggang gunung para pangagung urang Mertasinga jeung para pangagung ti Japura cuh cih ngatur-ngatur pasanggrahan keur para pangagung. Keur para pangagung jeung para pangiring liana ari keur kulawarga kadaton mah geus disayogikeun tempat mandiri ku rakean nakoda braja an ukur dua panyeupahan. Kaayaan di pelabuhan teh harita simpe boh pribumi boh rombongan Prabu Maharaja Linggabuana geus titeuleum dina alam pangimpianana sewang-sewang. Harita mangsa wanci janari leutik salah saurang prajurit sagara niuk tarompet kerang ti luhur parahu layar. Digegireuna geus ngabadega rakean nakoda braja jeung rakean nakoda bule nyawang ka pasanggraha. Kadenge kitu para prajurit sagara ting kuniang bari tuluy jung jeleng paheula-heula muru balong-balong citawar. Gebrus mararandi subrat sibret dangdan laju paheula-heula muru para hulaya. Antuk nama rombongan ti dayeuh kawali ge kageuingkeun ting kurumuy ti pasanggrahanana recok jeung papadana. Dialokan ku sora-sora kongkorongokna hayam hilir tanghi nu sumare pelabuhan Mertasinga teh gorejag deui cuh cih paciweuh nu mandi nu tutuh titah nu beberes sahe.
asa karaksa karaja pisan hees teh, ceuk rakean Senapati Yuda Sutrajali karakean mantri usus nu sare bareng saampara. Mopo dayoh nama tembal rakean mantri usus nu karakreng mani bari tuluy singkil di baju. Kami mah teu kungsi ngimpi-ngimpi acan euy, ceuk rakean Panji Melong kasih Maira. Tapi ku kami mah kadengena teh dia mah minenggunam euy, ceuk rakean Senopati Sutrajali. Baru gunam nyaritakeun naon, rakean Panji Melong sakti reuwaseun. Teuing da kadengena teh cawene kitu ku kami mah. Tembal rakean Senopati Sutrajali bari seuri. Dia mah cawene naon barina ge panu di imah mah geus lobar. Rakean Panji Melong sakti ngagebes. Dikitukeun teh rakean Senopati Yuda Sutrajali ukur ngahehe bari nyerenge. Rakean mantri usus ukur imut tuluyanana bareng kaluar ti pasanggerahanan. Kumaha Ki Adi bebeunangan, ceuk rakean Panji Melong sakti karakean Yu Mantri Gempong Lontong. Harita manehna keur culang cileung ngadagoan batu resep pasanggerahanana. Menang naon Ki Lanceuk? Rakean Yu Mantri Gempong Lontong kalah malik nanya. Eta Mojang Mertasinga, tembal rakean Panji Melong sakti bari nompokeun biwirna kana ceulik rakean Yu Mantri Gempong Lontong. Morora tembal rakean Yu Mantri Gempong Lontong bari manehna kerung. Naha make jeung borora rakean Senopati Yuda Sutrajali harita mairan. Kami mah duksak. Nah pas anta langsung peureume tibra. Tembal rakean Yu Mantri Gempong Lontong bari ngulahkeun sirahna ditampanan ku dampaleungeunna nyapertikeun pisan nu sare. Najan ukur kacaangan ku oncor-oncor teu burung tepung lawung ngariung deukeut parahu layar. Teu lila rombongan kulawarga kadaton jeung Prabu Maharaja Linggabuana oge cundu kalebah deukeut parahu. Saenggeus aramitan kabalarea nu araya di palabuhan, Prabu Maharaja Linggabuana jeung kulawargana oge para pangiring arunggah kaluhur parahu layar. Najan ditambahan ku rakean nakoda Braja sapara kanca nungan ukur jumlahna teh wewelasan, angger bae jumlah rombongan nu marilu ka Majapahit teh jumlahna kurang ti 100 urang. Jadi kabehanana teh ieu teh sabaraha urang? Rakean nakoda Braja nanya ka Ki Panghulusura. Kuduna mah 83 urang ieu teh. Tembal Ki Panghulusura bari bingung. Eta teh geus diitung jeung anak buah kami can. Ceuk rakean nakoda Braja bari milu mikiran. Geus tembal Ki Panghulusura. Ori dia geus kaitung can. Rakean nakoda Braja panasaran. Ai heueuh, jeung atuh ari kitu mah. Ki Panghulusura ngaranjung. Sedengkeun rakean Senopati Yuda Sutrajali
jeung rakean mantri usus harita ketingali teh cuhcih merenahkeun rombongan nu masih keneh bari nguungeun ku pangalaman anyarna tumpak perahu layar. Geus dia mah nyarane di deukeut tihang. Ayo kalah pindah ka sisi, hayang digejepur ha. Ceuk rakean Senopati Yuda Sutrajali ka Ki Jurwastra. Lagin kitu. Tadi nama hayang nyaho umpalanana ombak kami teh. Tema Ki Jurwastra bari lempang ka deukeut tihang layar. Engke geus caang, sabatai atuh. Ki Panghulu Surak Mairan dikitukeun ku papada kolot deui mah. Ki Jurwastra rada ngelemes. Rakean mantri usus nyamperkeun salah saurang Bayangkara Balamati bari tuluy nyentak. Nah dia teu dijubah. Da kuat aduh hareudang. Tembal Bayangkara Balamati sakieu rea angin, pake. Rakean mantri usus nyentak deui. Bayangkara Balamati kepaksa nurut. Bari pada nganaha-naha ku baturna nu diuk gigireunan. Sedengkeun di tempat nu sejena Ambu Pangasuh keur ngobrol jeung mojang-mojang gigireunana. Aduh, asa hayang utah ambu mah. Ceuk Ambu Pangasuh ka mojang-mojang gigireunana. Piraku can ge acan ceuk salah saurang mojang. Nyiram meureun ceuk mojang nu sejena. Nyiram ti mana horeng sakieu geus kolotna ambu mah. Ceuk Ambu Pangasuh ngagebes. Mojang-mojang nu sejena ting cari kikik sareuri nyeungseurikeun Ambu Pangasuh. Basa salah saurang jurit sagara niuk tarompet kerangna. Jep bae palarea urang dayeuh kawali teh jara rempe. Sorolo, sorolo, tambang narik layar. Sorolo, narik jangkar, pelendung. Layar melendung katebak angin darat. Parahu inggeu. Harita awahing kureuwas. Sisig Ambu Pangasuh teh tetela murag. Deuleu itu alas ya. Sisig kami mana? Sisig ceuk mojang gigireunana. Sisig alah mananya? Pangmulungkeun ieu. Ambu Pangasuh uyup ayap. Bung teuing. Tembal mojang nu dititah. Naha? Ambu Pangasuh harita muncereng. Geuleuh teuing ambu. Tembal mojang. Dia mah. Ambu Pangasuh keheul bari rarang rorong neangan nu leungit. Harita nu leungit teu kapanggih da puguh atuh wanci teh poe keneh. Parahu layar ngamimitian usik. Urang palabuhan mereta singa tinggal rupai ti handap. Tiga rupayan deui ku rombongan nu ngajajareun dina sarisig sisian parahu layar. Geuleuyeung parahu meulah ombak, beuki lila beuki tari, ger balarea surak. Prabu Maharaja Linggabuana imut bae neuteup Prameswari Dewi Lara Lingsih. Aduh, asa diayun kieu geuning. Ceuk Putri Citra Resmi. Diayun ku saha atuh? Ceuk indungna. Ambu mah ngagonyak bae Ceuk Putri Citra Resmi.
bari jeletot nyiwit cangkeng indungna. Aduh yang engke deui rek nyiwit mah ka Ratu Majapahit. Harita Prameswari Dewi Laralingsing ngepeskeun leungeun anak. Tuhnya ambu mah, cek Putri Citra Resmi bari ngajangilak. Nempo polah anakna kitu. Prabu Maharaja Linggabuana atena beuki mangprung miheulaan ka Majapahit. Para ulayar beuki ka tengah, ti beungeut laut tebeh wetan. Aya nu hurung hibar, balarea ting ari itu, ting areuleuh, beungeut laut ting borela. Lir disaput emas, beuki lila beuki atra, komo basa panon poe muncung hulma. Balarea teh hookeun ngan para jurit sagara nu teu galideur. Jejem dina pacabakan pancena sewang-sewangan. Ari rakean nakoda bule sepil leungeunna tembong ting bareuhil, urat-uratna ting ngarudat. Panceg nyekel kamudi gigireunana rakean nakoda baraja, rakean Senopati Yuda Sutrajali jeung rakean mantri usus narangtung tukangeunana. Sering dia balayar ka Majapahit, ceuk rakean mantri usus ka rakean nakoda braja. Kungsi ngan sakali-kalina nyelur. Kitu nate rakean nakoda braja bari nepak tak-tak rakean nakoda bule. Rakean nakoda bule tapi panonna mah angeureun neuteup ka hareup kana beungeut cai nu umpal-umpalan. Ari kadatona kungsi nyaho. Rakean Senopati Yuda Sutrajali milunanya bororaah nyimpang di palabuhanana ge ngan saasrog. Kitu ge pedah we baheula teh butuh ku ieu naon ngaranna teh teh Citawar. Harita teh balik ti Nusa Bali nyalur. Ceuk rakean nakoda braja bari nepak deui ka tak-tak rakean nakoda bule. Nya tembal rakean nakoda bule bari muihkeun kamudi ka katuhu. Para hulayar laju cepet ngetan yang hareup ka panon poe nu keur angkleung-angkleunganna. Kumabiar lir jala sutra emas sinangli ngetan tuluy ngetan. Cak urang cekapkeun heula episode 5 dina jejer carios perang bubat dugi ka dieu. Insyaallah sanes waktos urang teraskeun kana episode genep. Atur nuhun ka wargi-wargi anu parantos ngadangukeun dugi ka rengse. Kalayan hatur nuhun oge ka para wargi nu parantos seja ngabantos Kang Nacet ku cara ngasubscribe, like, komen sareng share. Sakitu wae nu kasangakeun hapunten tina samudaya kaluputan kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.